Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faida barokta pansob wa ila rabbika fargob. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dalam hidup kita selalu kita terkadang tidak seiring dengan kebanyakan masyarakat. Jadi kita seringkali apa yang kita lakukan cek batu rumah beda. Makanya saya selalu menyampaikan lamun hirup hayang ngaju kudu beda. Ari sarua jeung batu rumah tuh kenaon tuh. Kenapa kita datang ke sini pagi-pagi arah beda jeung batu? Ya. Kenapa? Karena kita pagi hari sudah mendapatkan sesuatu. Orang lain mungkin belum mendapatkan sesuatu, kita sudah mendapatkan sesuatu. Nah, inilah yang disebut dengan pembeda. Maka manusia itu selalu harus ketika menyelesaikan perkara harus siap untuk dia melakukan perkara yang baru. Matak dina Quran lagi Pak kieu punya faida farokta pansob. Apabila selesai melakukan ini, maka kita harus disiapkan kembali. Ini melakukan apa lagi? Naon sababna? Sabab hirup ulah mubazir, lebar, rek nu miskin, rek nu beunghar sarua sampai 24 jam sakitu. Ya. Sama Bu 24 jam. Pedah jelema beunghar 28 jam henteu. Ku Allah teh dikurangan waktu keur nu miskin pada karunya keur masagala teu boga hirup panjang mata kena katanya satu hari walau teh jadi 17 jam tidak, semua sama. Yang akan membedakan orang adalah bagaimana mengisinya, begitu aja. Tak urang kudu diisi kudu beda. Naon sababna? Lamun sarua jeung baturna naonan sakitu ripuh-ripuh. Dalam urang Bapak Ibunya dibandingkeun jeung nu lain, batur mah tingali. Dia meminta kepada Tuhannya anu saminggu sakali nya, anu sabulan sakali. Urang mah tinggal sapoe 7 kali 5 kali eta teh acan wajib belum nu sunat. Naon sababna? Ngarah beda sakitu we. Lamun sarua mah atuh geus ngeunah nu itunya. Naon sababna? Make jeung ungah sapoe 1 3 5 kali. Udah aja cari aja yang lebih rileks. Malah aya nu satahun sakali. Aya nu geuningannya anu salat teh geuningan papanggih jeung Idul Fitri we hungkul. Ya, nasa ngarareunah tapi dikersakeun deui hirupna teh Bu sagala gampang. Kan bios, tanaon teu kudu kabita. Karena apa? Karena mungkin dia diberikan oleh Allah, tetapi mungkin karena kemudian dia jauh, karena mungkin itu adalah istidraj. Makanya pada kesempatan kali ini, apa sih bekal kita untuk selanjutnya? Maka manusia tidak boleh berhenti dalam 3 hal. Itu aja. Ngarah urang ke endingna sae Bu, mayunan engke nya. Kene dari umur mah da teu aya nu nangtoskeun nya. Nu naon sababna? Tinggal kamari ge. Lamun kusimkuleun diparhatikeun kamari kabehanana 2 tahun setengah sieun ku panyakit jebret maot mah kaleyek batur tingali nya tinggal keur lalajo bola kabehan tinggal 135 padahal eta teh nuju aya Covid mah meuni ati-ati ngarah teu maot ya begitu ada takdir yang begitu ya bagaimana kemudian di mana di Korea tinggal 155 ngaranon ngajanon kajarajek jelema tinggal di mana Taiwan lan apa dah hashtag nyebut nanti mun di sunat teh eta teh mun di sunat mah eta teh disebut teh belah kulon tah di ditu mah namina Itaewon ya kenapa karena mereka merayakan sebuah haflah yang disebut dengan haflah atau disebut dengan apa festival kematian. Nah bread Bu tinggal 155 mararaot di ditu padahal eta teh nuju Covid mah dijaga ngarah teu maot geuningan maotna mah kajejeg.
meninggalnya dengan cara seperti itu. Kenapa? Karena bagaimanapun Pak, lamun geus waktuna mah kumaha we cara Allah mah. Yang harus dipersiapkan, yang harus kita lakukan adalah persiapan anak. Sebab ieu nu teu apa teh ya. Anu teu apa teh. Oh, apa tinggal Bu aya jamin nepikeun ka teu kaup hareeng dipariksa. Teu kaup batuk geuwat make ubar. Teu kaup anjeunna aya masalah geuwat ngawak teh. Bagi atuh teh maotna teh tijalikeun. Ya. Anas pariksa ginjal, pariksa liver, pariksa jantung, pabehanana dipariksa, nepikeun ka di endoskopi semua ada yang sampai dia itu apa pu dipariksa ginjalna, dipariksa ieuna, darahna semua. Ari pek teh ngadon naon ti kosewan. Cek ieuna teh cek budakna teh. Cenah Bapak apa rek mau ti kosewan mah cenah teu kudu dipariksa atuh. Tapi kan itu adalah apa? Bentuk ikhtiar manusia. Bentuk ikhtiar manusia. Kenapa? Karena kita tidak tahu dengan cara apa manusia itu akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nya udah mengadong apanya ka Allah mudah-mudahan we keresep nyiar ilmu sakitu we. Keresep papanggih jeung jelema-jelema saroleh. Makanya manusia dalam satu hari tidak boleh berhenti 3 hal. Pertama adalah apa? Yang pertama yang tidak boleh atau yang tidak boleh kita berhenti itu adalah yang pertama wa nuqallibu datal yamin wa datal shimal. Satu, tidak boleh berhenti bergerak. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tidak boleh tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Yang kedua tidak boleh berhenti berpikir. Kemudian yang ketiga, pas'alu ahdal dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka Anda yang ketiga tidak boleh berhenti berzikir. Tilu we, hiji jelema punya, hiji tong eureun jangan berhenti bergerak, yang kedua jangan berhenti berpikir, yang ketiga jangan berhenti berzikir. Itu aja. Ini yang harus kita lakukan. Kalau manusia tiga-tiganya udah berhenti sudah. Tos yang hareupan judul nu ieu ge atuh. Keur jelema nu geus eureun tilu nu eta mah atos ya eueuh pangaruh. Da jelema teh kan di bejaan wae ge anger wae geuningan kitu. Teu meunang kieu cenah bakal kieu da teu nurut. Naon karena itu permasalahannya di siapa? Kenapa? Karena kuncinya adalah 3. Saya akan terangkan satu poin. Pertama, kenapa manusia tidak boleh berhenti bergerak? Pak, jangankan tubuh kita, kencing saja tidak boleh di air yang diam, begitu aja. Lamun jalmi cicing, teteh bakal masalah sakitu. Matak ibu sok, bapak kieu we jalmi. Ulah cicingan. Lebar awak. Nya. Sok acol-acolokan ka mana we lah. Ya, kan baik, kumangke we. Nek cek salakina teh, ai cenah nu teh gede cicing, kan baik cek ustad ge ulah cicing sakitu we. Da lamun ngacicing riweuh, bunya bingung atuh sok geura cicing we ngahulang kieu bojo teh. Mata geuwat ku bapak, lamun bojo geus cicing ngahulang kitu gampang obatna. Diam itu emas. Lamun bojo geus loba diam bawa ka toko emas. Mun ngarah gerak gitu kan ya. Pan ari dibawa ka toko emas mah gerak langsung, jo langsung ngecing dararek dak awak teh ya. Jangan kencing aja nggak boleh di tempat diam. Kenapa banyak yang sakit? Karena dulu disuruh apa? 2 tahun sebelumnya disuruh diam. Cari cing di imah, cari cing, garing kabeh. Ya, kenapa? Karena itu. Kenapa Ustaz harus? Karena tubuh manusia itu memiliki 5 suhu atau 5 mijaj. Dan setiap manusia suhu-suhunya berbeda-beda. Ibu bapak yang hadir di sini ataupun yang mendengarkan acara ini pun suhu-suhunya berbeda-beda. Yang pertama, ada yang disebut dengan mijaj kering. Ini tubuh manusia, Bun. Ya. Kenapa saya katakan kenapa kita harus bergerak? Yang kedua ada mijaj panas. Yang ketiga ada mijaj dingin. Yang keempat ada mijaj dia itu lembab. Yang kelima ada mijaj normal atau hangat. Manusia masing-masing berbeda suhu tubuhnya. Ini apa? Bukan suhu tubuh dicek suhu, bukan. Ibu bapak dicek suhu 34, 35. Tetapi belum tentu unsur tubuh dalam dirinya itu sama dengan yang dicek itu. Kenapa? Karena mijaj itu berbeda dengan suhu yang itu. Ya. Pertama ini. Engke aya efek kana naon? Kana emosi, Pak. Ada Bu, ieu teh mangaruhan kana jiwa, suhu tubuh teh. Mata lamun aya jalmi gangguan anak ieu, eta teh kitinggal Bu suhu tubuhnya. Itu akan berbeda-beda. Yang pertama, orang yang suhu tubuhnya dia kering atau mijaj kering, itu biasanya satu mudah haus. Cirinya. Si tubuh itu mudah haus aja. Eta mah babari halabahab we eta mah jalmi nu kieu mah. Kemudian yang kedua dia itu sering kering tenggorokan. Awas, anu sok kering geuningannya ieu eta teh di jerona kering eta teh.
Jamin nu kieu wayahna engke bakal aya efekna. Kemudian yang ketiga, dia kurus. Dahar wog tapi leutik wae. Kan ayahnya nyai belum. Pohon gini. Sakitu tuangna teh eta mah tara leuwih tingkat ungkuk. Sakapeungna era nu ningali. Nya, dibawa ka uleman geura Bu, ningat ungkuk sagala diasupkeun. Lebihkeun ka nu maralong teh era melong gitu nya. Tapi da manehna mah kalem we, naon sababna? Da emang begitu. Ya, kieu ayahnya. Aya nu tuang langki tapi ngabadagan awak teh aya. Nya, eta beda suhu eta teh. Aya beda suhu. Nya. Model ibu-ibu unggal isuk-isuk senam tapi awak ngado ngabadagan. Tadina hayang langsing teh eta teh lain salah senam. Lain, eta teh lain salah senam. Beres senam botram 3 piring. Matak awak teh robah-robah cek salakina teh ongkos cenah rek ngalangsingan ngadon ngabadagan. Ibu jawab kieu, alhamdulillah Pak, doma ge mahal ngabadagan mah kitu we. Ya, karena apa? Karena itu dia suhunya apa? Kemudian hidung dan matanya selalu gatal. Soalnya gini. Sok ateul we kitu. Sok ateul. Dan dia biasanya sembelit. Orang seperti ini sensitif loh. Orang seperti ini sensitif nanti. Kenapa? Karena suhu tubuhnya dia itu kering. Orang yang sensitif itu kering itu. Makanya dia harus dimana? Harus dipersiapkan untuk kedepannya. Harus seperti apa kita lakukan? Sensitif teh kaopan. Batur aya nu aya geura batur nyiduh di ditu jol kieu. Tingali sudah ciduh atukeun bae. Nya, batur anu nyiduh urang nu mikiranana. Cenah tinggali ka abdi nyiduhan kitu mah saur saha nya buat ting manehna mah nyiduhan naon buat ting di dieu geus numpuk nya dicidun ngan urang dia ningali tuh tinggalinya aya abdi sok nyiduh tah eta Bu naon sensitif nu kitu salaki nyisir jo curiga nya salakina nyisiran jo ka mana cenah tuh nyisiran atukeun bae antep we make jeung ditanya ku ibu ari teu nyisiran dicarekan atuh nyisiran pan tadi ge nyisir. Nu sensitif mah gitu Bu. Itu artinya apa? Dia kering suhu tubuhnya, mijajnya dia itu kering. Makanya dia harus diantisipasi. Untuk persiapan apa? Nanti akan tahu kenapa orang yang meninggal dunia di jero kuburna teh kadang beleger, kadang jol babari ruksak. Karena apa? Karena itu juga pengaruh, bukan dari pengaruh amal dan tidaknya. Yang kedua, panas. Nih, lihat ini. Ini ciri-ciri hafalin Bu. Kenapa? Ini untuk introspeksi agar kita bergerak begitu kan. Agar kita bergerak tubuh ini. Yang kedua panas. Biasanya satu, debit air seninya kurang. Dia kalau dia kencing, celak, tara ngageuwor gitu tara. Nya, tak jalmi nu kitu teh jerona panas eta teh. Artinya dia minum walaupun satu ini, tapi dia diserap banyak karena dalam tubuhnya panas. Dalam tubuhnya suhunya panas dia. Debit air sininya sangat berkurang sekali. Kemudian orang yang seperti ini tinjanya keras. Tahu tinja? Iya, itu kan kalau dia BAB itu ketika keluar keras sekali dia. Jadi lamun di banyur teh ngadon gideung. Aya giningannya ya, nya lamun micen gini. Di banyur 5 ember ngadon kieu we. Ngadon ajol-ajolan sing teh teh kunaon sebenarnya. Eta sim kuring kapongko nuju masantren. Lain ayeuna mah daerah. Mabrokeunna ge. Eta aya santri banjur kitu saemer, kitu kene. Banjur di saemer kitu-kitu. 5 ember eta. Teu laek ngalelep. Ngadon kitu ajol-ajolan. Katingali ku si ditewak. Da mudahan kesel atuh da. Nya teu ancur-ancur jeung teu ngarelep. Di kitu we komen di kitu. Ku si murid ngasing teh atuh cenah da era cenah atuh tingali cenah ngadon kikituan abdi teh sadar sieun ngegel kitu. Nah, iya teh anu eta. Jadi artinya dia kawas Bu. Kalau orang tinjanya keras itu ada kemungkinan panas dalam tubuhnya. Suhu dalamnya panas. Terkadang ininya mah dingin. Ngan dilebet. Nah, panas eta teh. Itu terlihat dari tinjanya. Ini yang saya terangkan, ini tafsir atau ini yang saya terangkan dalam kitab Ibnu Qayyim Az-Jauziyah. Beliau memaparkan ternyata tubuh manusia, kenapa dia bermasalah ada kemungkinan dari suhu-suhu yang berbeda. Ya, sok tinggal. Ya, Bu, caroge murang kali gini nya. Cenah meuni teuas. Kurang teh, cenah Bapak kunaon meuni teuas na micen teh. Duh, kasih ieu teh Bapak teh aya naon? Oh, berarti di jero panas, Bu. Di jero panas. Ya. Kemudian dia suka minum dingin. Kalau makan hayangna teh ku cai es we kitu.
Teh manis ngangge es, blet. Kalau tidak jalan. Itu tubuh itu begitu. Dia pinginnya begitu. Ya, pinginnya seperti itu. Kemudian tubuhnya gerah. So kayak gini kan. Gerah gitu. Dia poguh make baju ieu hareudang, make baju ieu hareudang. Ini kemungkinan suhu mijaj ibu bapak dalam keadaan panas. Maka biasanya orang seperti ini emosional. Awas, anu gede amak mah eta teh tinu panas di jero. Ya. Dia tidak bisa mengendalikan bagaimana suhunya. Akhirnya apa? Kitu bawa anak teh. Bawa anak teh hayang amak wae. Ya. Ningali imah batur di chat dol ngamak. Lain meuli chat maneh nanya, ngadol ngamak geranya. Sia bapak tingali batur geus di chat deui ari urang haben we chat teh bodas. Atukeun bae. Anu kieu mah bawaan teh kitu. Kenapa? Karena dia ataupun panas mijajnya. Mijajnya panas, walaupun dicabak mungkin dia itu dingin luarna, tapi di lebetna bermasalah. Yang ketiga, ada mijaj dingin. Nah, sebetulnya Bapak Ibu, kalau ini belajar ini, itu bisa mendiagnosa orang loh. Dan orang bisa tahu kita itu, kenanya sih sensitif, jual apa we? Oh, eta teh kering di jerawana. Ya, kurang dibanjur. Ya, begitu. Kenapa dia panas? Berarti kurang dingin. Gitu-gitu aja. Tapi dingin pun tidak bermasalah kalau efeknya ke jiwa. Orang yang dingin tubuhnya lemah. Nah, gini masuk aya gitu. Asal leuleus wae. Punten Bapak Ibunya. Punten pisan. Orang yang gulanya tinggi kemungkinan leuleus. Kenapa? Karena emang dingin. Di dalamnya dingin dia itu. Bawaan teh kitu, kemudian apa? Mudah masuk angin. Setik asup angin. Teh Bu, jerona dingin eta teh. Ya. Teh kaup keluar jo, langsung asup angin. Aya deui anu keluar wae angin aya. Nya kan jalmi teh dua aya nu asup angin wae, aya nu keluar wae angin aya. Nah, mending nu mana sok? Mending nu asup angin, mending nu keluar angin. Duanana ge bermasalah eta teh. Urang mah lamun anu keluar angin teh saurna teh asup angin sanes. Nu hitut wae mah lain asup angin, keluar angin eta mah. Ya. Kemudian dia itu sering apa? Kulitnya pucat. Itu dingin itu, Bu. Ya, sakitu geus dangdan anger we da katingali. Si kulitna teh Bu, teh ieu teh seger gitu. Selalu pucat, katingal. Punten pisannya. Punten. Orang yang punya gangguan-gangguan tertentu di mana aja, itu bade dipaksakeun ge dangdan satara kebek anger we daya masalah. Dan satara kebet anger we, aya masalah di jero. Kenapa? Karena dia itu apa? Karena dia itu kulitnya pucat. Paham ya? Dipahami dulu. Kemudian dia itu sering kencing. Nah, jadi ngaleueut sakieu, CFD sakieu. CFD sakieu, Bu. Kenapa? Karena dia apa? Sering kencing itu. Ya. Jadi backshare jalmina teh. Kemudian yang selanjutnya tinjanya lembab, encer. Orang yang tinjanya encer biasanya kulitnya dingin, atau dia itu suhu tubuhnya dingin. Paham? Tah, oke, jalmi nu kieu biasana kumaha? Pendiam. Dia akan pendiam. Cicingeun ditaros ngawaler teh ditaros. Nya wayahna we, naon bagina? Da suhu tubuhnya benten. Suhu tubuhnya benten. Sok Bu ieu Pak sim kuring ge nuju nya kieu. Lalu nanti lembab. Yang lembab adalah satu dia suka manis. Seringna teh mun ngaleueut teh nu araramis, tah eta teh lembab di lebetna teh Bu. Eta mah mun ngaleueut nu amis teh wah pokona di mana we hayang diamisan nu eta. Kemudian yang ketiga tubuhnya berat. Ini yang lembab. Abot lamun rek ngadeg teh jo. Bareurat kuat teh. Ya. Nyerek cengkat yang asa bareurat. Padahal teh aya nanaon ngan asa bareurat kejo kitu. Nah, kemudian dia itu ibu-ibu sok babari tunuh. Di mana wae heuai eta. Sumuhun eta. Ngaji cangger heuaina geus 8 kali kira. Ya.
Ustaz ge can tamat geura geus ka mana we eta mah jeung di eta mah di mana we teh lek jul aya we lain-lain pitunuhkeun emang tunuh wae eta kan aya gitu nya lain di dieu lain aya gini nya jauh kieu jauh tadina mah malong jul eueuh gitu begitu ditanya teh ku salakina ibu demeh cenah diajar naon Ustaz dukasna da usahana ge poe nah sing teh Ustaz poe kumuh das ngacut teh bodas nah ieu mah cenah ku mah teh katina jauh hideung nya atuh ya Pak dugikeun ka aya jami sakitu dia dagang lotek eta bari nunutan ya Allah ieu ngarenos teh kieu tapi eta teh ararasak lotekna teh jeung tara poho make uyah naon berarti dia ngecelak mal di bejaan tukang lotekna urang mana bisi disusul tapi eta payu Bu naon sababna bari nunutan atuh jadi kusim gini masih ten manunutan mun cenah da tunuh cep cenah gitu cenah tunuh mah matara dipaksakeun ah tunuh mah bari ngarenos we gitu nya eta teh mata uyahna teh tara beak tah gitu ya jadi dia itu di mana saja begitu lalu kemudian dia kembung dan ternyata efek yang lainnya secara emosional ataupun secara jiwa dia itu mudah menangis. Nah gitu eta teh nu lembab mah kitu babarian namun ayana naon jo Ciramai kade Bu Bapak bagi sami Pak mun ninggal bojo seutik jo Ciramai oh lembab nya pangian atuh sing teh nya teh kaopan jo Ciramai wae eta teh lembab bagaimana kita mensikapinya dan yang paling bagus apabila suhu tubuhnya hangat nah hangat bagaimana? Komunikatif, betul kan? Tinjaknya lancar, kemudian dia cukup. Makanya ibu bapak nanti lihat kalau masuk toilet di bandara-bandara itu ada nanti air kencing Anda berwarna apa? Itu pengaruh ke dalam tubuh kita. Sampai ada gambarnya. Oh iya, nah lamun coklat ya, lamun koneng ya, kalau putihnya begini itu sudah ada. Malahan sekarang sudah dengan tinjanya Bu. Sudah dengan tinjanya. Malahan katanya di satu negara itu di toilet di bandara ada toilet yang harganya 500 miliar koton katanya. Dan ketika kita BAB itu kemudian begitu lihat tinja kita sudah hilang. Jadi orang mun micen ditinggal geus leungit. Eta teh pangaos toilet teh saurna 500 miliar. Jadi urang teh teu kudu manyur margi geus leungit. Kan urang teh biasa atuh pan nya urang mah biasa manyur nu batur ge ieu mah jauh leungit kan urang pada sia dahar jurig gua kitu lain Pak eta teh anon eta toiletna mahal nu gitu mah nya kenapa karena kita tidak biasa dan itu katanya Bu suatu saat nanti akan ada toilet tempat kita itu BAB dan kencing kita tidak perlu cebok dengan tangan kita karena sudah ada alat yang nyuruh dicebokin begitu lep geus pangobehankeun ku itu kusim kuring aduh ya Allah ya lila-lila jelema Pak bareak amal aslina sampai kemarin ada sebuah berita apa Bu orang sudah menciptakan dia itu ataupun robot yang dia itu robot sebagai pembantu rumah tangga yang dia bisa disetting wajahnya cantik seksi dan itu persis seperti manusia sakalian pamajikan deueuh bisa jeung robot gitu Pak orang sampai menciptakan begini. Coba Bu, engke mah jami teh tuh tinggal. Moal geus make awak urang deui sampai orang berpikir seperti itu. Kenapa? Nanti banyak amal-amal manusia yang hilang nanti. Mata ayeuna mengpeung can tepi urang ayeuna nya. Sok lebar. Sakapeung urang mah lain manyur nu urang, manyur nu atur. Asup ka WC, aya urut batur, banjur heula ku urang. Urang ge seksakeun deui keur batur. Ciri timpah we gitu. Nah, orang yang hangat itu begitu. Makanya sok aya ih si ibu eta begini dingin tuh. Teman ibu ge bapak teh karasa eta teh. Si bapak eta seueur dingin gitu, ni lempeng ta eta teh Bu, gambaran wijaj manusia. Ya, ada juga yang begini, enak ya Ustaz meni hangat. Eta teh kitu. Ya, artinya manusia tanpa sadar dia bisa mendiagnosa tubuhnya sendiri dan itulah kenapa kita tidak boleh berhenti bergerak aja Pak. Nah ya kan kita tahu kadar kalori kita, kadar gerak kita itu akan terlihat dari tubuh kita. Bapak-bapak ibu-ibu nomor hiji nyiapkeun urang mayun ka Allah nu kahiji
tong liren gerak sakitu. Gerakan tubuh kita untuk apa? Untuk kita melakukan sesuatu yang terbaik, yang penting. Jangan sampai kita terlalu panas, terlalu kering, terlalu lembab, dan terlalu dingin. Stabilkan, ini namanya mizaj yang disebut dengan tawazun. Anak kecil lihat Pak, Bu lihat, anak kecil, kenapa dia meriang? Kenapa dia bahagia dan jarang sakit? Karena mizajnya hangat. Kurang kali mah hangat, orok tinggali. Nya, naon sababna? Belengeh orok mah. Seuri dialungkeun we seuri orak mah Bu. Sok tinggal alungkeun. Hehehe, alungkeun sok tingali bapana alungkeun seuri moal. Moal da mijajna geus robah. Budak mah jauh seuri. Kenapa dia percaya bahwa dia melemparkannya akan menangkap dirinya? Tapi lamun ibu dialungkeun ku salaki seuri moal. Wah, jauh seuri ditawak deui moal. Ya, kenapa? Karena mijaj udah berubah. Bayi mijajnya hangat. Semakin tua, mijaj manusia akan semakin lembab, akan semakin dingin. Terusnya, aki-aki nini mah nuapat ieu araya geus. Lamun panas pisan, lamun kering pisan, lamun dingin pisan, lamun lembab pisan. Mata emosional, sensitif, gitu we babari ceurik. Ieu teh penyakit aki-aki jeung nini. Ustadz kumaha? Ya wajar. Kenapa? Karena tubuhnya sudah banyak yang berubah. Dalam tubuhnya sudah banyak yang berubah. Ototnya berubah, ininya berubah. Ya wajar. Tetapi harus dilakukan poin yang kedua. Karena kita tidak tahu musuh kita yang mana. Yang kedua, jangan berhenti mikir. Kenuh ieu mah geus dibatasi ku Allah. Bertambahnya usia kita akan berkurang sesuatu. Tetapi kalau otak tidak boleh berhenti, makanya tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Jelema mun geus eureun mikir, berarti ini orang sudah tidak ada pergerakan dalam hidup. Pak tong liren ngemut. Terus mikir ungah dinten. Sok, ngarah naon? Engke ge lamun bobo eureun sorangan sakitu. Ya orang tidur kan geus mau mikir dina naon? Ieu mah keur sare we mikir geura sok. Mata tidurnya tidak bagus. Kenapa? Karena dia sambil berpikir. Tafakkaru fi khalqillah. Ibu pakai untuk berpikir untuk ataupun pada penciptaan Allah. Wala tafakkaru fi zatillah, dan jangan memaksa untuk memikirkan zat Allah. Nah, ieu potensi ku urang Bu. Katinggal ngalangkung nu kieu, saya memperhatikan orang yang di TPA. Lewat kemarin ke TPA, ngebrung ieu nya sampah. Jalmi teh Pak ngada ngarantosan. Di jelema teh ngadaraguana ari PT ngantosan sampah anu sumping. Karena dia begitu ada sampah yang datang dia pisahkan, lalu dia masukin ke karung, ternyata dia sudah ditunggu lagi oleh orang lain. Kenapa? Karena sampah yang dia bawa pada hati urang mah dipicen Bu nya. Ku urang mah dipicen, tingali ku batur mah didagoan. Tah eta tapakur teh nu kitu. Nu ieu teh Pak tos dipisahkeun kana karung geus didaguan deui ku ieu disortir deui anu di 25 karung teh jadi 2 karung jadi sabaraha ku ieu geus didaguan ta eta tafakur. Terkadang dari sesuatu yang dibuang bakal jadi manfaat. Betul kan? Karos ku ibu ku bapak nyesnya. Itu yang disebut dengan tafakur. Kade tong dianggap enteng. Lamun aya jelema kurah koreh eta teh buatin keur mikir sakitu. Nya. Mata istilahna koreh-koreh alus eta teh daripada cok terus ngoreh moal aya nu kitu mah. Terus saya macokan bari ngoreh henteu mending keneh ngoreh heula terus cok. Tah eta teh jalmi teh normal mikir artina. Dan ibu bapak ini dari apa? Ini orang kalau sudah berpikir, ini ditafakuri fi khalqillah. Dulu tahu ya, dulu daun cengkeh yang jatuh itu dibakar Pak. Karena dianggap tidak bermanfaat. Di pikiran ku jelema ieu aya naon ari pek teh, kemudian dibikin lalu disuling jadi ieu. Bisa jadi ubar. Tinu ieu di pikiran deui, diracik lagi, kemudian disuling lagi jadi kecer. Eta teh kecer tinu ieu teh kudu ieu eta teh. Nang disuling dia 7 kali gitu kan. Jadi kecer. Nanti keluar cairannya yang paling dalam. Jadi minyak. Tah eta teh tinu daun anu kapungkur mah eta teh diduruk eta teh. Ayeuna mah jadi manfaat naon margina da jalmi mah kudu kitu. Ada agar potensi-potensi yang ada dalam hidup kita itu manfaat begitu. Pak dugikeun ka ayeuna punten bunya ku kusim kuring dugikeun ka ayeuna sataun teh kirang melangkung 3 dugikeun ka 7 ton seep daunna. Kapungkur mah ngawitan meser 500 sakilo ayeuna mah tos 3.500. Tuh tinggal.
Ayeuna nu itu jadi boga duit. Naon sababna? Da apaleun cenah ayeuna mah daunna teh dipake dijadikeun ubar. Jadi we diduitkeun ku itu ge. Sampai 7 ton Pak, 1 bulan. Dan ini nggak ada yang banyak membuat kecuali keluar yang dikeluarkan oleh tim yang saya lakukan ini. Kenapa? Karena mereka bertapakur, terus putar. Kartos punya ayeuna mah. Sok jalmi mah ulah liren mikir sakitu. Dan pikirkan khalqillah, jangan memikirkan zat Allah. Keun we. Zat Allah mah teu kudu dipikirkeun ku urang. Pikirkeun mah eta ciptaan-ciptaan Allah. Gak pernah terbayang oleh kita. Aya jalmi tinggal ibu, ningali we kieu. Jauh kapikir nyieun bajuna kieu. Eta teh mikir. Jelema nu loba mikir mah sok loba ide sakitu. Matak bedakeun mikir jeung ngalamun, beda. Ngalamun mah moal aya ide. Lamun mikir mah aya ide. Matak engke kumaha cirina jelema ngalamun jeung mikir. Lamun ngalamun mah tinggal bu, kusimkeun contohnya ngarhafal. Tah ngalamun mah kieu. Molohok we. Teu aya gerakna naon. Tapi kalau mikir dia begini. Matak dia ge jamaah ieu teh anu keur mikir anu keur ngalamun. Ibu-ibu kieu. Ada paur ya. Tapi lamun keur ngalamunkeun bae tong dilahar, tong digaruahkeun sangat amat lebar karunya. Ya. Kan ibu pernah dengar bapak saya ceramah, lamun mikir sakalian cing badak. Naon sabana? Da eueuh. Da eueuh. Aduh seresan abdi gaduh artos 50.000 leutik teuing sakitu mah. Jebret sakalian 3 miliar. Mun abdi gaduh artos 3 miliar sok lila ngalamunna ge. Imah geus kabeuli, mobil geus kabeuli, motor geus aya, TV geus digital, kabehanana nyesa ieu geus dadam 8 peuting 400 juta deui. Teruskeun ngalamun ngeunah kan eta teh. Bae da eueuh. Ya. Daripada ngalamun leutik-leutik. Begitu aja. Pak, ngalamun mah tong jeung tatangga sakalian cing jauh sakalian da eueuh. Nya. Terus nasigana si ibu lamun ku bapak di kitu ngalamunan teh. Padahal gigireunana teu dilamunan tinggal kadinya we tuh datang. Ngalamun anu jauh sakalian. Duh, saja lamun itu tah gitu. Kenapa? Dua-duanya juga Bu. Semuanya akan berbeda orang berpikir dengan orang yang dia itu melamun. Tafakur fi zatillah wala tafakkaru fi zat ataupun tafakur fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Kartos ayeuna sok kudu mutar pikiran tapi dina ciptaan Allah. Kusim-kusim diparatoskeun nya. Iya urang. Keuneukeun bae mineng ngadenge ge. Kapungkur mah hayang geulis nange bonteng, nange bangkuan, ya. Nange naon, nange tomat, kapungkur, ayeuna mah da tos teu usum atuh, da ayeuna mah aya krim pagi, krim siang, krim malam. So, tinggal. Nepikeun ka dina tas teh sagala krim aya, tapi beungeut anger we kitu. Ya. Nya da kapungkur mah teu aya krim atuh, mikir jalmi teh. Karunya cenah lamun dibontengan wae jeung di tomatan jeung di bangkuan pas sigarek ngarujak. Pikir ku jalmi Pak, bagaimana agar dia tidak pakai itu? Akhirnya apa? Bikin krim malam. Oh, jadi beungeut peuting beda, da krimna beda. Kita geus isuk-isuk teh geus beda deui beungeutna. Dan naon? Margi aya krim pagi. Beurang beda deui. Kenapa? Ada krim siang. Oh, pangian. Leresnya awewe masna. Beda waktu, beda pameun teu. Eta teh tergantung krim. Ya. Kene kamari sabulan geus beak deui. Naon cenah digayeman kitu. Nu tadina hayang geulis ngadon rudet. Da bukan itu jawabannya. Karena apa? Karena hebatnya Allah. Kalau manusia berpikir bakal terjadi seperti itu. Bakal engke ge insyaallah. Kayak mah kapayun Bapak Ibu teu kudu mikiranna naon sababna. Geus disiapkeun kayak mah perangkat-perangkat dari berpikir manusia. Sekarang saja TV udah digital sekarang. Nya, ayeuna mah naon sababna itu bakal muter. Engke mah Bu HP ge moal dicepeng kieu engke mah saurna engke mah HP ge bakal dilebetkeun kana kieu. Pakai chip lalu disimpan di sini di kornea dan orang tinggal apapun tinggal diklik maka dia akan nonton apapun. Tapi moal katinggal di nyanyian kieu. Naon? Dibawa mikir ku jelema. Saya baru tahu ada video katanya di Cina orang mau melahirkan itu orang mau hamil itu katanya bukan di perempuan saja. Kayak cenah lalaki ge bisa hamil engke. Ya Allah, tong leuwih teuing atuh. Engke aya zat-zat Allah yang tidak boleh dilanggar oleh kita, tetapi fi khalqillah silakan.
tetapi jangan berlebihan dalam segala sesuatu. Terakhir, yang terakhir apa, ibu-ibu, bapak-bapak, yang terakhir adalah manusia jangan berhenti berzikir pada Allah. Tah ieu anu ngimbangina. Kalau tidak diimbangi yang ini, maka bapak ibu akan apa? Terus mikir, terus gerak, tapi tidak zikir. Apa? Makanya di Quran, kalau ibu bapak punya masalah, jangan bertanya kepada ahli ilmu. Kenapa? Ahli ilmu mah bisa salah, Pak. Urang mah sakapeung lamun boga masalah nuturkeun ahli ilmunya, tapi bapak ibu dekati ahli zikir. Di Quran juga sudah disebutkan oleh Allah, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Allah tidak menyuruh kalau Anda punya masalah bertanya kepada ahli ilmu, tapi Allah bertanya ataupun Allah berfirman, kalau Anda punya masalah bertanyalah kepada ahli zikir. Paham? Apa ahli zikir? Ahli zikir pasti aya ilmuwan, tapi ahli ilmu belum tentu dekat dengan Allah. Begitu aja. Sok tinggalin, lamun urang gaduh masalah, kudu nanyakeun kanu deket jeung Allah sakitu. Ulah nanyakeun kanu ahli ilmu. Kanu ahli ilmu bisi salah engkena. Ya. Ilmu mah da sakieu, ari zikir mah henteu deukeut jeung Allah. Matak sok aya kieu, ieu mah budak abdi mantosan hungkul da Allah nu ngadamangkeun nya. Urang sangakeun we, tong percaya ting ka abdi, tah eta disebut ahli zikir. Ari ieu mah henteu, cenah sok ku abdi mah beres nu kieu mah. Nu kitu ahli ilmu. Banyak ahli ilmu yang terjungkal karena dia salah dalam menempatkan dirinya. Sakali deui Bapak Ibu, lamun gaduh masalah caketan ahli zikir, sanes ahli ilmu. Quran juga bertanya atau Quran juga menyampaikan, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Begitu udah jelas. Mata tong sagawe wayah ka mana wae. Naon sababna? Ahli zikir itu berbeda. Dia lebih tahu karena apa? Karena dia dekat dengan Allah. Sok ieu ilmu sadayana dangukeun. Lamun hayang beunghar, deukeutan nu maha beunghar, eta zikir ngaranna. Nya, lamun hayang sehat caketan jeung nu magaduh sehat, Pak. Ieu mah hayang sehat jauh jeung nu ngamasihan kesehatan. Urang teh sakapeung hayang beunghar lain di deukeutan teh nu maha beunghar, Pak. Terus we ngudag-ngudag ieu, ongko hayang beunghar jeung nu maha beunghar jauh. Eta geuningan ustad anu tara salat, anu jauh ti alosna balaleunghar, istidraj nu eta mah. Malami nu kitu mah. Tah tinggal Abdurrahman bin Auf, dia kaya karena dia dekat dengan yang maha kaya. Sampai Abdurrahman bin Auf begitu meninggal dunia, hartanya tidak habis sampai 7 turunan. Dugikeun kaina ge can seep-seep. Harta Abdurrahman bin Auf mah. Naon bargina? Caket jeung nu maha beunghar. Hayang panjang umur, caketan nu gaduh umur. Ya. Keda umur mah diatur ku Allah, tapi urang lamun jauh jeung nu gaduh umur kumaha? Mah bade ka mana? Bade senam. Eta sing jeung make lekmong, muhun saur pelatih kedah di lekmong. Geura make legging, ni 72 tahun. Geura leuheung lamun 27 mah leuheung aya tinggalianeun. Ieu mah geura 72 Kak, boro-boro aki-aki domba ge moal resepkeun. Tapi kieu we pajarkeun teh kumaha? Ongko hoyong set tapi jauh jeung nu gaduh sehat. Lain kitu atuh carana, lain teu meunang senam, tapi kade Bu kudu ningali bisi urang teh salah jeung nu gaduhna sakitu. Ta eta ahli zikirna, dia selalu begitu. Banyak sekarang, Pak, banyak sekarang orang ahli ilmu terkecoh sekarang dan dia itu hancur dengan ilmunya. Naon sababna? Sabab teu deukeut jeung Allah karena dia tidak zikir. Dia cukup mikir, cukup gerak tapi zikir tidak. Ini yang harus kita lakukan. Ahli ilmu mah can ka tepi tinggalnya, ibu tinggal loba tinggal di profesor, doktor ngajreng-jreng, magister, sarjana, tapi jebret budak gagaginya lolos. Dukati mana mimitina? Da ilmu mah dibatas, tapi ku zikir mah keun beres sadayana, Pak. Saya merasakan sendiri. Mun gaduh masalah, cimkuring langsung zikir ka Allah. Nah, Allah nu maha ngatur sakitu. Abdi mah Allah teu mampu. Dananya ka ditu ge lain bisi beres, bisi nambahan masalah. Urang mah sangageun. Ibu percaya ka ditu tapi kudu leuwih percaya ka Allah. Kartos. Pak sami, lamun urang panen, lamun urang ngelak naon wae, sok ku urang. Bere naon gemuk, tapi kudu percaya anu bakal ngaluarkeun si buahna mah lain urang, lain gemuk nu eta tapi Allah. Ta eta disebutna zikir. Eta nu disebut zikir. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kita hari ini cukup berbahagia karena kita bisa mempersiapkan 3 hal. Kita bisa mempersiapkan diri kita
untuk menemui waktu yang sudah Allah tentukan, kita bisa mempersiapkan pikiran kita untuk berpikir yang positif, dan kita mempersiapkan zikir kita agar kita lebih dekat kepada Allah. Mudah-mudahan sok punten Pak, moal aya nu kacaritakeun dinu pangajian kagali. Aya moal tara aya pangajian kagali sampai maraot di dinya, tara aya. Kantos Bu, anu ibadah haji umroh anu kagali teh di mana aya masalah? Da keur ibadahnya mah henteu, tos beres ibadah. Tapi itu kan masalahnya bukan di sana. Naon margin ahli zikir mah dijaga ku Allah. Tapi keur lalajo konser mah loba nu kagali, loba nu ieu, bari mayar eta teh ratusan ribu. Urang mah teu mayar wae tinggal. Mata pengajian mah bersatu hiji-hiji we mata moal anu kagali da hiji-hiji datang. Nya. Di mana bubar biasa we urang mah. Teh aya sugan keur pangajian make naon? Make gas air mata aya teh Pak. Keur naon atunya? Urang mah make gas mata. Naon sababna? Karena Allah sudah jaga, karena kita sedang berzikir, itu persoalannya. Selama hidup Bu, orang ataupun kapal atau pesawat yang jatuh ketika mengangkut orang ibadah haji cuma 1 kali seumur hidup. Sampai saat ini belum terjadi lagi. Naon? Da keur zikir dijaga ku Allah. Nya ge dina pesawat eta teh aya jami loba dosa, tapi ku Allah dijaga we. Da ieu teh jami teh rek zikir ka Allah. Ketika haji, ketika umroh saralama, matak ibu bapak lamun gaduh rezeki sok angkat sakitu. Lamun gaduh rezeki mah tong dihalangan, tong loba kasieun. Cenah abdi loba dosa ustaz di ditu kumaha? Sieun we disiksa di Masjidil Haram, moal dihapura di ditu. Ulah diengkekeun deui. Ini yang harus ibu bapak lakukan. Insyaallah ibu saya akan membawa jamaah tanggal 24 Januari. Masih ada kurang lebih 10 seat lagi kalau mau ikut. Nanti akan khusus eksklusif kita akan melakukan bagaimana kita umroh dengan cara-cara bagaimana kita mendekatkan diri kepada Allah. Ya, 24 Januari sampai tanggal 2 Februari insyaallah saya akan membimbing jamaah. Ya, yang sini emang tidak di open, tetapi hanya beberapa seat lagi yang mungkin Bapak Ibu ada rezeki silakan. Kalau mau bergabung dan ingin umroh dengan Ustaz Ucup. Ya, kayak di ditu urang diajar ngadinten. Kayak di ditu urang healing numutkeun Quran kumaha gitu kan. Dan kita akan berkualitas. Balaja ju. Moal dicarek eta mah. Da asal aya we keur duit keur meuli. Ya. Yang penting apa? Yang penting semua dapat. Itu aja. Ya. Sekali lagi, Bapak Ibu, lakukan 3 poin. Menjelang apa yang nanti Allah tetapkan kepada kita. Jangan berhenti bergerak. Lihat suhu tubuh kita. Jangan berhenti berpikir. Lihat, jangan sampai berpikir terhadap zat Allah, tapi pikirlah terhadap khalqillah. Dan yang ketiga, jangan berhenti berzikir. Insya Allah, kita akan husnul khatimah. Dan doanya sudah dihafalin semua jamaah. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Mudah-mudahan nanti ke depan saya akan berjumpa kembali insyaallah Bu, tiap hari Jumat Ibu Bapak dapat melihat tayangan curhat ke Ustaz Ucu jam 7 sampai jam 8 hari Jumat di Bandung TV. Ya, di Bandung TV. Dan insyaallah besok saya akan syuting di TV One di Damai Indonesia hari besok, hari Minggu ya. Makanya hari Minggu besok saya tidak ada kajian di Bandung karena saya ada tapping di Bekasi. Minta doanya mudah-mudahan semuanya lancar ya. Ibu bapak mangga didoakeun ku Ustaz cing sarehatnya cing paranjang iswa husnul khotimah. Mugia Allah barokah nungsunkeun berkah keluarga sadayana. Terima kasih panitia yang sudah mengadakan acara ini. Semoga acaranya terus lancar ya. Dan kemudian kru yang sudah ikut membantu dakwah medianya, baik itu Al-Jihad, kemudian Risalah dan KM ya. Alhamdulillah. Kemudian Asepson yang selalu mensupport acara kita dimanapun berada. Kita doakan Bu ya, tim-tim ini sehat semua ya. Karena mereka juga ikut membantu dakwah kita. Mereka sehat walafiat. Cing digarampilkeun rezeki sadayana nya. Mangga wilujeng mulih. Ya, marulih we da nya cari cek di dieu. Ya, insyaallah nanti kita bertemu kembali. Mudah-mudahan
Allah bisa mempertemukan kembali bagi kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.